aya bejana jang. Alah jelema goreng patut mentong ceurik da beuki goreng dodonges wa. Aku hal ieu deuleu jang. Cing sugan si laing menang bejana ka mana eta teh ini ta dulur si laing dina waktu ayeuna. Teangan ku si laing jang. Hari wartos mah tidak menang dipercaya cenah si Dawala teh ayeuna teh koslet. Koslet kumaha? Jadi kabita ku barang jiga. Naon? Jadi si Dawala teh hayang menang dana. Dana naon? Ting dana Sopani. Ting Rama Prabu Bapak Dana Setia. Heeh. Ayeuna teh si Dawala teh hayang danu, ay dana. Aduh ampun. Heuh dana teh naon? Dana Pak nomor. Lanceukna ehe gitu. Anak ehe. Eye gitu sia eta eta. Dana anak eye. Dana dana. Heuh naon? Dana teh lamun urang masang tina 10 perak jadi 600. 600 berengbeng. 600.000 kitu sia kunyuk. 600 perak. Heueuh, ai kitu? Cak ayeuna teh si Dawala teh cenah keur napaan eta nomor jeung hayang meunang morkas cenah. Naon morkas teh? Morkas. Eta mah lain nomor, tapi abjad. Hayang beunghar ngadadak. Mode kamari we abdi kapok, ai abdi mah kapok, ai si Dawala mah deudeuyeun. Nah kumaha? Ai abdi mah kapok sace kamari masang STNK biji STUJ. Heeh. Masang ewon biji emen. Aduh ampun. Iya. Masang DH icih biji DH emeh. Komo komo kamari mah masang DH icih biji DH ijot. Aduh, aduh juga teh udah bogana di dieu. Aduh ampun sore we nyai euy. Tah kitu Pak ayeuna teh nginjeuman Pak. Ka saha? Ka abdi nagihna mah. Saha teh? Si Dawala uluh uluh uluh. Nginjem naon? Nginjem naon? Nginjem BPKB. Sedangkan eta teh BPKB teh tukang ojek. Tuluy. BPKB. Ai BPKB teh naon? BPKB. B badan. Ai P na porkas. Bener teh teh? Heuh meureun. Ari kana karung. BPKB ai B na belek. Nah, ka mana karep ini mata kudu dek sakola ge. Pan ente nu teu nyakolakeun. Ah, kunyuk sia. Ka kolot nyebut ente. Sorry, sorry be. Borora hayang seuri iji teh nu aya. Marukana, marukana seuri ulahnya. Ya kitu Pak. Jadi si Dawala teh ayeuna teh keur tapa cenah dina tangkal kai. Di belah kidul teh geuning nu deukeut guha. Heeh. Da abdi ge teu ludeng teh kanya teh demi Allah. Eta sia teh sumpah teh demi Allah eta teh deuleu bisi teh apa sumpah jalma muslim nya teh nu agama Islam anu diajen pisan deuleu eta teh sumpah teh diamber kitu sia. Lain diamber meureun diabur. Heeh. Oh, nanti meunang abdi sumpah demi Allah. His. Nah ari abdi kudu demi setan gitu. Embung teuing aya abdi kitu mah. Heuh kitu kumaha? Da kual ieu si Dawala teh cenah ieu mah da kamari teh beja mah ti tetangga cenah ka pasar. Meuli naon? Meuli sasajen. Di antarana rupi-rupi. Balanya upi-upi. Jadi eje-eje na sasajen teh, hiji-hiji na sasajen cenah meser ampe. Naon ampe teh? Rampe meureun tah eta. Kemang elos, kemang odas, uwegan, ugan kalapa ijot. Anan diulutan, duwegan kalapa ading terus dielah, duwegan kalapa gading terus dibelah. Nah, siapa ngomong teh? terus ngange nod ayam dituna dina luhur ni. Ni ni nu rek dibayar teh aning embungeun. Nah make embungeun. Heuh da. Cikuni aduh ampun. Hah? Ni tukang rebab harita. Nya, heup heup di dieu, heup di dieu. Oh, subuh balik nabuh. Heup di dieu cek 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 keuangan teh. Ieu mang ni duit keun engke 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 engke. Meureunnan geus namru dina calana. Untung subuh jelema teh papanggih. Heeh. Aduh, eta mah di jalan panggih jeung anjing meureunna rek maraban, genep anjing nuturkeun. Aduh ampun. Datang teh ka imahna ka pamajikan. Tok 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 buka panto nyi. Barang dibuka teh gajleng ka kamar mandi. Kunaon Kang? Jempe tong cecok.